Vega Arianinda, absen 14, bade nyanyikan Pupuh Mas Kumambang. Ratna ningrung sasambatna bari nangis, Kang Surya ningrat antosan bae sim kuring, ieu akang rai nyusulan. Ratna ningrung nangis turut cai, nuturkeun rakana, tapi weleh teu kapanggih, nalangsa ka bina-bina. Aduh engkang kumaha deui sim kuring, patinggal jeung raka, leuwih hade kuring mati, hirup ge ari sorangan. Ratna ningrung nada-nada kaya widih, hayang ulah tinggal, raka mati kuring mati, angkat nuturkeun pangawan. Geus sapoe lalampahan Nyai Putri, niang rakana kacaturkeun anggeus peuting, poek mungkleng buta rata, angkat bae dina turu-turu cai, caturkeun isukna, pegawir di sisi-sisi cai, cadas pinggir bandaruta. Mana horeng gunung galawangkai, dening ngarung kusuma, angkat kapegat ku gawi, tuluy bae lelewengan, reh nulung diri sakuyu, kuring nada pangampura, bet kuring cucu ngadiuh, iya dina pungkur bapa ngagagiri seg ngalangsur, liwat langkung kaya kieu teuing, hirup ge sangsara, papisah reujeng salaki, seg bae nyebakeun alak, ngan saged dieu pun bapa masih tetep jero kolbu. Sukalila diri bapa, mun Raden manggih pakewu, angkat kapegat sagara, bapa bae kersa saur, meureun bapa gancang datang, nyuarna teh kudu ceuk,
sarta bari nepak laut, dameran sejen ombakna, sorak kabawa ku laut, surya ningrat seug ngadika. Aduh bapa atuh syukur, urang gancangkeun carita, geus nepi ka sisi laut. Tapi wiring nangri arum, ngan semetia pun bapa, nyawayahna bae abus. Ku bapa arek ditinggal, ngan semet dieu tumulung. Batur urang diajar sing suhut ulah lalawora bae singken teu naik batu seri urang sumagruk nawangsa naon-naon piwarangan Bapak Guru digawe sing gancang omat ulah rek talangke piwurugna regepkeun ku salarea Sampurasun wasta abi raja di dia abi bade ngadugikeun pupuh pucung manggi dangukeun. Perkenalkan, nama saya Daniar dari kelas 11-1. Di sini saya akan menyanyikan Pupuh Dangdang Gula. Sakieu ge geus bagjaning diri, jadi raja balikan sang paman. Mun teu kitu kanu anom, anggeus mangsa bodas sepuh. Bisi ngadoja diri, kurama dipercaya, kurama kepungkur, ayeuna komo ngawaro. Kanu anom bisi bae lamun teu mikir, yen bodoh diri sorangan. Kacaturkeun para ponggawa geus kumpul, jedur eta marieumna geus tatabeuhan sakabeh. Ronggeng topeng pelok ogel jeung gamelan, para raja kagedong geus karumpul, Raja Salkam, Raja Durian, jeung Ratna Ningrum Sari teh hempak beres ngajajar materi ponggawa. Maen arak para ponggawa nu manggung, kabeh pada suka-suka, ngaguguruh kabeh di gedong. Singgoleah sawerah nu weureu arak,